وتقضي لنا بها جميع ما نطلبه من الحاجات وترفعنا بها عندك على درجات. Urang rapihan, bajuna bagusan, hatena bagusan, hirup urang moal kebal. Salat basolat, pada hate urang maya di Bandung. Jadi urang mangan awakna doang di masjid aya hatena mah di sawah, di kantor, di pasar. Ajuk urang cuma kuagian ditegu kumaha emang datang kadinya hirup natung geus bae kitu. Kebal-kebal diuruskan roh, diurus selaras antara zahir jeung batin. Beda gerakan salat dage kadeuleu ku ahli nama. Oh, bagus tah budak. Emang teu kayahoan gitu gerakan-gerakan salat ku ahli teh kayahoan. Antara nu husu jeung nu teu husu kayahoan. Ah cenah ku aing deuk dihusukeun coba kanyawan teu ku kiai. Allahu akbar. Emangna husu dina mendak, emang husu dina tungkul, emang husu teh dina lain husu mah di jero hate husu mah. Kok bisa kajahoan? Awak urang teh cangkang nu di jerona maroh geus ieu roh dicangkangan ku awak. Bakal kanyahoan jerokna mun urang neuleuh cangkang. Cangkang ieu mah tah nu kadeuleu ku urang mah cangkang tah cangkang. Mun cara kadu mah cangkangna. Kadeuleu pan kadu diambean. Dikitu-kitu karetat. Seungit beuli ku urang. Barang dipurak, masyaallah buruk. Haji urang nyarekan tukang kadu goblok teh tukang kadu, tolong teh tukang kadu nipu aing. Teu kudu dicarekan ya tukang kadu na kitu nyaho. Teu carekan tukang kadu cak tukang kadu pugu aing nyahe jualan teh yang bener sarua bae. Sia kudu nyarekanan aing dipeujit sia ku aing. Teu bisa. Teu kudu dicarekan eueuh. Geus nasib bae sakieu urang sok nyarekan tukang kadu. Ji goblok aing moal meuli kadu deui di nyana cenah cekiana. Kadu aing meuli 5 bener hiji-hiji acan tolong. Cekiana aing sarua jualan aing itu bener sarua aing ge. Tah teu bisa tuh nasib. Geus lompatna di oblang urang. Meuli ketan. Hiji geus ketan. Kotek beres. Tah jadi meuli kadu buruk kuari dioblang ka bagian salembur aweha. Ieu awak urang mah ieu mah cangkang nu di jero na rola mun urang teu ngurusan jero ngan ngurusan cangkang doang di akhirat bakal diasupkeun ka neraka jahanam. Mandi dirapihan di sabunan awak, ieu di sampoan awak berarti kan, sikat gigi awak berarti kan, make sesengitan awak kan berarti, ngaca urang make batik, make baju dan lain sebagainya awak kan, berangkat urang kadeuleu necisna luar biasa. Ti mimiti buukna rapi, kopiahna rapi, sorbanna rapi, bajuna rapi, kaambeuna seungit. Jerona kurang henteu diurusan, ternyata horeng di jerona bilatung walu. Naon bedana DPR teh kos kitu? Neuleuh awakna nara recis DPR teh, bajuna hararebat. Setrikaanna ge luar biasa, parfumna ge geus teu daekeun meuli parfum di mingguan. Nek cak dana. Beuli ge kudu di Singapura, di Paris, lain lalagan. Sapatuna mengkilap.
baju nage hebat, wow, dan lain sebagainya, jahitan nage tersambarangan, dipakai kunyana keluar di mobil anu mewah, hebat dan luar biasa, hatena bilatungan. Jik mangkumang teu diurus mah bilatungan. Kala jengking malulu di jerona, orai taneuh malulu di jerona. Uyek di jero DPR teh uyek kala jengking jeung orai. Pancena kiai kuluknya nyahoana nyawai. Di mana cenah nyahoana jalan teu beres. Lamun sia bala lener kala jengkingan jalan rapi. Lamun hate sia bilatungan bangunan rapi. Gara-gara hate sia aya bilatungan aya kala jengkingan tukang endong. Ngadoakeun ku galedeg ka sia. Sia. Tah nu mantap kudu ngaji ge lain deuk nyarekanannya na yu urang rapihan. Bajuna bagusan, hatena bagusan, hirup urang moal kebal. Kuari maka panggih jeung jelema-jelema jeung rakyat. Eueuh masalah isukan sia DPR, sia bupati, sia gubernur, sia menteri kapanggih jeung Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa taala. Rasakeun ku sia. Kuari sia nyalahkeun ka aing, goblok tak kieuci. Galak cenah si teu tolol ka. Katololan aing jeung kagalakan aing geura pae sia di hadapan Allah. Buktikeun omongan aing ku sia. Wah, cenah sieun ternyata aing. Aing keur sieun. Emang aing teu make wiridan ngomong atuh mah. Pajar mah bener bae. Je tuh mantak awe bogoheun nya tuh dipanikieu. Pelet atuh sekali-sekali. Je. Lamun aing ngomong di hadapan bupati lamun teu kieu bupati ulah disangka aing. Beu kieuhnya. Iraha cenah kiai atuh aingna hayang kieu. Dek naon atuh aing ngomong nya di hadapan nya najuna kieu atuh ewer-eweran ka aingna naonan. Iya mah maksudna lain gitu. Ieu urang beneran. Ieu nagara urang. Ieu teh ibu pertiwi urang. Urang teh titah ngurusan. Urang teh rakyat. Iya loba nu zina ieu di Kabupaten Tangerang. Bareng yu urang tangkepan tanu zina. Numantak khairun ma'al marhum teteka tuturkeun ku urang kabehan disebut bagai Kiai Kokok Beluk. Artina Kokok Beluk teh kiai anu tilok ngomong jeung di mana kapanggih teh serem luar biasa. Teka tuturkeun teh dina ahwal nyana mah di hareup aya meja di luhur meja kitab. Di tengah aya meja, di dinya aya kitab, di dapur aya meja, di dinya aya kitab, di emper aya meja, di dinya kitab deuk diuk di mana bae aya kitab. Kos Kiai Kuari percis. Diuk di hareup aya TV, diuk di tengah aya TV, di gigir aya TV, di dapur aya TV, malah leuwih Kiai Kuari mah di WC aya TV. Kiai Kuari mah TV teh ya pohara. Keur ngisi nonton TV keur ngisi. Masya Allah. Meureun majlis akhir jazaman teh kiai teh datang ka pohara cinta jasa kana TV. Baheula mah cinta jasa kana kitab. Mantak terlepas di kitab ulama cinta jasa ka ulama. Geus di akhirat
digiringkeun jeung ulama pantes sebab ahwal da kuari kitu. Geus urang kuari lamun cinta kana HP di akhirat teh atuh digiringkeunana jeung RCTI, jeung TPI, jeung RRI, jeung naon deui kan? Tuh kan sia menyaho bae kan. Tuh, atuh pagawean sia eta mah. Masya Allah, sedih jasa pada orang di akhirat aja digiringkeun di pas itu. Henteu boga pikiran kieu lah. Aing umur kuari geus 55 atau 60 janu geus nonton TV segala HP geus. Aing mah deuk papegatan bae lah kuari jeung nu kos kararitu aing mendek jeung Allah bae jenting aing mah tinggalin zaman ge di ortodok ge ku kabehan ge aing mah bodoh aing mah. Asal Allah beri doan kai, tanu nekat gitu, komo Kiai Golkar, wah, Kiai Golkar mangges tama paling tamangges, mawatan teu beres, Kiai Golkar, cek Kiai Golkar teh ngeunah bae, jaing mah teu kitu, ieu mah nu kitu Kiai. Sanajan teh kitu bija kiai kitu ieu. Beres. Buatu bil hadibiyati sama. Babahari emang berat agama Islam atuh janten. Aya jelema bobogaan ngacung bae. Kawin. Masya Allah kawin. Ketika neangan awewe nah ternyata nu merdeka abid amat padahal urang teu meunang kawin ka amat ternyata di urang mah amat teh ge jelema-jelema anu merdeka aya jelema sabaraha ieu sia mas kawina 100 gram teu bisa aing mah aing jelema susah neangan 50 gram teu bisa aing mah neangan 10 gram teu bisa aing mah hayang jasa ieu dina kawin teh tapi neangan awewena imal turun nah kapan ayo sarwiti wit siadak dikawin ku aing atuh teu naon sabaraha mas kawina sia pun dikawin ku aing biasa diberena bae aing mah boga 1000 hutang nek siap 1000 hutang oh masalah hampang boy subil hanifiyati sama Masya Allah nu berat teh anu make hawa nafsu ibadah hawa nafsu karak berat. Tahajud, 100 rakaat sapeting isuk kausa da insan. Kurang dia babok tahajud. Teu bagus. Saka bawana bae peuting hudang jam 2 jam 3 kacaya. Allahu akbar. 2 rakaat hayang kene Allahu akbar. Geus lah cek teh capek ngedeng. Oh salah. Apa? Isuk penting nanya nah udang deusan ya Allahu akbar 2 rakaat. Aduh teu kuat teu opat ge lah 2 bae. Kadang deh ina ganjaran. Isuk penting udang Allahu akbar 2 rakaat. Isuk penting nah udang deui waduh ngan kieu doang capek amat. Teu kudu salat tahajud asal hudang bae geus beres. Menang kali mah penting udang tunduh amat saja nyeduh kopi bae kotrek haju ngarokok hees deui atuh geus ke batur dongeng teh beurang keur penting masyaallah jam 2 aing hudang angin gede heueuh bener aing ge hudang bener jam 2 geus ulah nyaritakeun tahajud ulah nya mah jang ngopi doang kan akur hudang nama bu'itsu bil hanifiyati sama babari ulah ku hawa nafsu geranya nikmat jasa ya Allah ya Allah sebab ibadah teh urang mah kuari make awak geus ngajina ge fikih kebal mah ibadah mah lain make awak make ruh hikmah mulai awak diurus roh diurus seimbang plek solihin
Kebelah itu meroh bae anu diurusan teh awak tepat di urusan. Wah, itu mah bisa kakalayangan tambah nukos gitu mah. Tuduh batak tahapan-tahapan gaji teh. Bariwa urang mah kakarak datangkan urusan awak doang. Wudu nu rapih kumaha. Salat ruku sujud itidalna nu rapih kumaha. Duhana tahajudna awak tambah. Ja urang mah roh urang mah kadang-kadang ngalayang hate urang mah pan. Salat mah salat tapi hate urang makan aya di sabar subuh. Salat mah salat pan hate urang mah aya di Bandung. Jadi urang mangan awakna doang di masjid aya hatena mah di sawah, di kantor, di pasar. Ajuk urang cuma kuagian teu kumaha emang datang ka dinya hirupna tulis bae kitu. Kebel-kebel diuruskan roh, diurus selaras antara zahir jeung batin. Beda gerakan salat dage kadeuleu ku ahli nama. Oh, bagus tah budak. Emang teu kayahoan gitu gerakan-gerakan salat ku ahli teh kayahoan. Antara nu husu jeung nu teu husu kayahoan. Cenah ku aing dek dihusukeun coba kanyawan teu ku kiai. Allahu akbar. Emangna husu dina mendak. Emang husu dina tungkul. Emang husu teh dina lain husu mah di jero hate husu mah. Kok bisa kajahoan? Awak urang teh cangkang nu di jerona maroh geus ieu roh dicangkangan ku awak bakal kanyahoan jerona mun urang neuleuh cangkang ieu mah tah nu kadeuleu ku urang mah cangkang tah mun cara kadu mah cangkangna kadeuleu pan kadu diambean gitu-gitu karetat sengit beli goreng barang dipurak Masya Allah buruk haji urang nyarekan tukang kadu goblok teh tukang kadu tolol teh tukang kadu nipu aing teu kudu dicarekan ya tukang kadu na kitu nyaho teu carekan tukang kadu cak tukang kadu pugu aing jualan teh yang nu bener sarua bae sia kudu nyarekanan aing dipeujit sia ku aing teu bisa waduh kudu dicarekan mah geus klasik bae sakieu urang sok nyarekan tukang kadu ji goblok aing moal meuli kadu deui di nyana cenah sakieu kadu aing meuli 5 bener hiji-hiji acan tolol sakieu aing sarua jualan aing itu bener sarua ge. Nah, teu bisa tuh nasi. Geus lompatna di oblang urang. Balik ketan. Hiji geus ketan. Kotek. Beres. Tah jadi meuli kadu buruk kuari di oblang ka bagian salembur aweha. Ieu awak urang mah ieu mah cangkang nu di jero na rola mun urang teu ngurusan jero ngan ngurusan cangkang doang di akhirat bakal diasupkeun ka neraka jahanam. Mandi dirapihan disabunan awak. Ieu disampoan awak berarti kan. Sikat gigi awak berarti kan. Make sesengitan awak kan berarti. Ngaca urang make batik, make baju dan lain sebagainya awak kan. Berangkat urang kadeuleu necisna luar biasa. Ti mimiti buukna rapi, kopiahna rapi, sorbanna rapi, bajuna rapi, kaambeuna seungit. Jerona kurang henteu diurusan. Ternyata horeng di jerona bilatung walu. Non bedana DPR takos gitu.
neuleuh awakna nara recis DPR teh bajuna hara rebat setrikaanana ge luar biasa parfumna ge geus teu daekeun meuli parfum di mingguan cak dana beli ge kudu di Singapura di Paris lain lalagan sapatuna mengkilap bajuna ge hebat wow dan lain sebagainya jahitanna ge teu sambarangan dipake kunyana kaluar ti mobil anu mewah hebat dan luar biasa hatena bilatungan teu diurus mah bilatungan kala jengking malulu di jero orai taneuh malulu di jero uyek di jero DPR teh uyek kala jengking jeung orai pancina kiai kuluk nyahoana nyawai di mana cenah nyahoana jalan teu beres lamun sia bala lener kala jengkingan jalan rapi lamun hate sia bilatungan bangunan rapi gara-gara hate sia aya bilatungan aya kala jengkingan tukang endong ngadoakeun ku galedeg ka sia sia tah nu mantap kudu ngaji ge lain deuk nyarekanannya na yu urang rapihan bajuna bagusan hatena bagusan hirup urang moal kebal kuari maka panggih jeung jelema-jelema jeung rakyat eueuh masalah isukan sia DPR sia bupati sia gubernur sia menteri kapanggih jeung Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa taala rasakeun ku sia kuari sia nyalahkeun ka aing goblok tak kieuci galak cenah si teu tolol katololan aing jeung kagalakan aing geura pae sia di hadapan Allah buktikeun omongan aing ku sia wah cenah sieun ada aing aing keur sieun emang aing teu make wiridan ngomong atuh make pajar apa bener bae je tuh mantak awe bogoheun nya tuh dipandik ieu pelet atuh sekali-sekali je lamun aing ngomong di hadapan bupati lamun teu kieu bupati ulah disangka aing beuki nya iraha cenah kiai atuh aing na hayang kieu dek naon atuh aing ngomong nya di hadapan nya najuna kieu atuh ewer-eweran ka aing na naonan iya mah maksudna lain gitu ieu urang beneran ieu nagara urang ieu teh ibu pertiwi urang teh titah ngurusan urang teh rakyat ieu loba nu zina ieu di Kabupaten Tangerang bareng yuk urang tangkepan tan zina paraehan ai praktek anak buah bupati nu zina atuh di paraehan bae lamun urang jaritakeun tentang Al-Qur'an jelema anu kurang iman kana Al-Qur'an pasti Qur'an kurang manusiawi kok jinah bae ge kudu dipaehan kurang iman akibat teu make Al-Qur'anul Karim ham anu dilaksanakeun nu zina terus-teruskan dibiarkan ieu modelna kuari kos kararieu tarimbul anak-anak zina tarimbul teu jujur jeung teu adil teu percaya ka Allah anu nyieun Al-Qur'an nyieun dunia cak Allah walil qisasi hayatu ya ulil albab da cenah kieu kalimat kiai mun kiai jadi bupati deuk dikumahakeun babari aing mah je mun aing jadi bupati camat instruksikan kepada seluruh camat supaya menginstruksikan kepada seluruh lurah coba kuari
Aya sabaraha anu zina-zina tangkap. Tangkep punya. Aja dek dikamanakeun. Di deuleu heula mana nu geulis. Aduh, hese di Indonesia hese. Sebab lain make Al-Qur'anul Karim geus ieu urang ngaji supaya nyaho bae. Adapun dilaksanakeun mah di negara urang moal. asal nyaho bae. Setelah urang nyaho, Urang kan jadi sieun. Oh, lamun zidah ternyata dihat di Indonesia lolos teu dihat horengan can anggeus. Engke dianggeuskeun di Robul Jali. Ih, sieun amat tah. Maksudna supaya sakitu bae. Aduh, cenah Kiai, ieu mah kula mah geus jinana kumaha? Sabaraha kali siang geus jinana. Asana geus teu kaitung, cenah Kiai. geus teu kaitung kade. Aing boga sumur caian. Ku aing dibebaskeun sia ka sumur aing, jadi dicor di luhurna. Iya tuh aing pae, emang sia mah kudu dipaehaneun. Aduh Gusti Allah. Urang supaya nyaho bae hukum Allahnya. Adapun kaditu nama masing-masing nyanggakeun tama sadaya-daya kula atuh geus ngabejaan mah teu kaberatan. Bisi ke di akhirat dipanggil. Haji Oce maju. Aing sugan enggak geter ke di akhirat moal. Tenang. Cek Haji Pendi kok kieu teu ngageter. Ngageter naon tuh? Kalem bae, malah Haji Pendi nu ngageter-geter. Kok tenang amat cenah dia? Tenang. Maneh tugas maneh keur di dunia naon? Nagaan ngaji, dakwah. Pernah nyampaikeun tentang hukum zina? Lain pernah deui. Pernah nyampaikeun bahwa lamun zina muson kudu diranjam? Sangat. Pernah nyampaikeun lamun goer muson kudu dihad 100 jiridan? Pernah. Saha saksina? Haji Makmun. Haji Makmun dateng ngaji. Ya ngabesan. Aya ya. Kula gaji Haji Makmun teh nya nama di zaman abah kula nya nama ngajina. Nu mantak diomong-omong ge. Nyana nai, gede dosana nyana baheula. Ayolah. Aju ngaji bae zaman Haji Meme. Jana soleh baheula teh pasar Kemis. Kula jauh keur kula leutik tah jadi tersisa nyana masih tersisa ya puing-puingnya neta. Terus teu eureun datang ka kuari lobak aya keres sabaraha kalingan jana lantaran naib baheula jadi kula wow itu Ki Haji Meme naib teh soleh nyana ngaji jadi naib baheula mah ngaraji nanyakeun kan ka abah hukum-hukum nikah, hukum tolak, hukum pasad dan lain sebagainya. Geus naib baheula mah naib baheula bener sebab nanyakeun. Naib kuari mah teh. Duh Ki Uci cenah ngomong-ngomong keus kitu mah takur jeung negara. Ya terus rek akurkeun teh sia-sia aing. Gara pae sia ieu. Aduh ya Allah ya Rabbi karim. Wa anal kamil zanni binakisil muhson. Sanyana jelema nu sampurna boh lalaki boh awewe. Sampurna dedeg pangadegna sampurna pemikiranana jeung akal ngan binakisin Aya kakurangan lantaran budak kene anal kamil zani binakisin muhsan tetep hukumna cek kaol aku bamusot. Lamun tadi dicaritakeun tentang budak anu zina teh eta teh can kataklif
eta adalah kaulna dhaif. Tetapi cek di dia wa anal kamil zania jelema nu sampurna anu zina bola laki boa awewe dengan kekurangan lantaran leutik tetap hukumna muson paehan bae ngabahayakeun turunan engkeng. Masya Allah keras kanu salah teh keras Islam hayang supaya tentrem adem loh jinawi tuturkeun Al-Qur'an mantep luar biasa dengan tidak adana perang baik acak-acakan kekuatan Islam terletak pada perang sote lain sa perang merangan zolim merangan nu ngalawan ka Islam luhur Islam al-Islamu ya'lu wa la yu'la. Ketika Islam darai perang Indonesia bisa merdeka jeung ketika ngalawan musuh jeung magaraga sararakti kolot-kolot baheula anu kuari araraya keneh anu jarago pencana eta teh berkat perang baheula kolot-kolot anu baheula nu kuari aya keneh umurna 90 100 tahun anu nyeule baheula milu memperjuangkan negara sararakti akibat perang baheula Ki Ahmad nu mantak diseret teh seran datang ke pos ka dieu teh naon ku guruna nyana diasukeun ka liang emang kumaha gitu ku guruna digali 2,5 meter 2 meter diasupkeun ka jero ditutupan selama 40 peuting titah di jero je emang kumaha nu mantak ketika dibuka dak dipersilakan untuk siap tampil jadi garda terdepan bareng jeung Bung Karno. Ye atuh manang kitu heula. Ketika Bung Karno di jero penjara, liang. Ki Ahmad asup jalan luhur liangan segede cinggir doang nyana asup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek Bung Karno jalan mana euy? Ya kan dikunci. Lalu mau tuh jalan. Oh jalan eta leutik heuh. Itu. Lamun aing keluar kudu kumaha? Adieu baca ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Balik bejakeun gua yang direkam sia. Tuh bajar pelit bae. Ojol jeung sapi atuh. Dibaca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bareng asup tak keluar. Masya Allah. Urang dari luar. Yuk urang ke Tanah Abang yuk ke Tanah Abang. Ka Tanah Abang nyana. Masya Allah. Begitu Belanda ningali kadinya. Bung Karno tidak ada. Jalan mana dia? Ini bukan orang. Teangan. Orang yang di Tanah Abang keur ngarobrol jeung Habib Usman. Ya Allah ya Rabbi, Masya Allah. Tah dek memperjuangkan negara teh kudu bisa kos kitu heula. Kuari lamun diperangkeun, ulah jeung Amerika ulah jeung Amerika jeung Malaysia bae hayo berangkat kabeh Haji Pendi teh heula. Paeh kabeh. Tinggal Haji Pendi, cek Malaysia ini mah tidak usah ditembak, entar juga mati sendiri. Aduh Gusti Allah. Jajatena hararebat tu para heula Riyadhah puasa, Masya Allah. Nu mantak kiai baheula hararebat urang nyaritakeun Mama Bakri, urang nyaritakeun Ki Haji Abdul Halim, urang nyaritakeun Abuya, urang nyaritakeun Mama Oco, urang nyaritakeun Ayah Banjar. Hararebat tu kuari muridna saantero urang nyaritakeun Fatul Muin berarti Banjar. Urang lamun nyaritakeun tentang Jamul Jawame berarti Mama Sujai. Lamun urang nyaritakeun tentang Syamsiah berarti Mama Syatibi. Lamun urang nyaritakeun Ukudul Juban berarti Mama Ocok.
jadikan boga jalur-jalur dan moal keluar tidinya jangan nyana nu mimiti ngembang kena kok hararebat amat sih Riyadho atuh Riyadho nanya nama barang geus jadi kiai teh isin di kiai ke barang geus jadi kiai teh beuki waro barang geus jadi kiai teh bener-bener beusi teu akur dikiaikeun ku manusia ke ku Allah mah pajar lain kiai geus beuki api kebelah dia nang sing jelegur Mama Bakri pohara jasa ningali zohirna mah biasa bae jeung kolot jeung budak biasa bae tetapi batinna pohara jasa kanyahoan batinna pohara emang kumaha Kiai Jawa Tengah dek dajakeun hiji masalah ka Mama Bakri geus nulis ti heula can aya HP can aya telepon pan harita mah nu bakal ditanyakeun 10 masalah geus ditulis ku Mama Bakri masalah kahiji anu masalah kedua anu masalah tat teun di jablek bae begitu tamu datang assalamualaikum mama ana di tukang bae kieu barang di deuleu masyaallah nu deuk ditanyakeun ku urang ieu waduh geus teu kudu kapangijing jelema atuh berarti kan jago jasa ya Allah ya Rabbi eta Mama Bakri lain leutik tuh bagus sedak Mama Bakri urang kulon aslina jago kuat Riyadhona lamun Mama Abdul Halim hebat jasa Ki Abdul Halim kunaon kahebatanna carita kahebatanna eta jamul Mama itu prawira ngaji jamul jawabna di dinya Mama itu Abu Yadim Yati Cadasari ngaji di dinya Abah nu sok mawaan kitabna tah eta teh lain jago ngajina mah geus teu aneh tapi kajagoanana ketika jada lempang tasbihna ragag di rel kereta api ieu kereta ti Jakarta ke ka Rangkas Bitung deuk ka ditu ka Panegang aya tasbih di dinya ngoser kareta ngoser masinis ge kaget ieu jurig naon cak kana tidak ayekeun barang di dalam Masya Allah aya tasbih teu wani nyokot tak atas sieun geus masinis bebeja woi masyarakat dulur saha ieu nu ragag tasbih coba saha begitu teh di beja-bejaan Mama Abdul Halim oh tasbih kula sokot ku Mama Abdul Halim cek kareta maju coba tasbih Haji Pendi tasbih Haji Pendi mah datang ka leungit deui datang ka leungit teh bari leungit tasbih teh nya nambah uga tasbih barang kan tilok dicekel aya leungit mah tilok diwirid ai tasbih diwirid bae mah tilok leungit atuh tasbih leungit masyaallah lah cek nya jeung Allah ieu hitung-hitungan amat subhanallah mah dalil Muhammadiyah mah kos gitu ngomongnya apa itu ahli sunnah wal jamaah nu kenapa pakai tasbih sama Allah aja hitung-hitungan sakian teh itu Muhammadiyah itu mah kos gara itu mah lamun ngomong jeung aing mah ka dia sungut siapa yang disesuaikan sia tungtung nama urusan tasbih bae gelut kunaon eta bisa hararebat kitu Riyadhona teu sambarangan barang dahar ieu ti saha ieu ti pamarentah bikeun ka batu embuk kunaon bisi kaganggu kanikmatan ya Allah ya Rabbi Masya Allah Abah Bapak kolot itu berarti terus jeung nu sejen yu urang ziarah ka Mama Abdul Halim Jaguru sedengkeun nyana karesepna teh terinasi di pais karesepna tanyana meuli lah ka Tangerang terinasi barang geus datang ka imah ngahulang becek dana bo urang jauh-jauh mawa terinasi maning urang mawa gabus yeum jeung kakap jeung Jamal mahal hargana ge balik deui ka Tangerang langsung meuli Jamal meuli gabus yeum kakap udah dibawa geus bunga bae kan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh beres ieu dibikeun coba terinasi nu di imah mun dibawa ka dieu mah bunga cek abah teh kanyawan we teh terinasi geus aya dibungkus
dibungkus di saya dibungkus dan dibawa tuh kalau mau kos kieu cek ada tuh geus dibungkus dan kita dibawa tinggal mawa doang ditinggalkeun naonan jakeun teh eta saha nu ngabejaan naon eta riyadho nanyana teh riyadho teh hartina ieu mawas diri tah ngalawan nafsu ngajar nafsu makin dikiaikeun makin inggis makin dikiaikeun makin hati-hati kuari lain gitu ke mana kiai naik aing bisa di mama kieu baheula kiai malu naik mah tinggal murid da seri sial da guru tolol menang setahun kali jadi assalamualaikum mama sia teh nyawa perkembangan aing geus jadi buya wah geus bingung murid geus bingung murid baheula babe dikiaikeun isin dimamakeun isin besi teu akur julukan masyarakat jeung Allah isin kitulah ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala di negara demokrasi jadi wali atau baik-baik masalah atuh kudu dirobah beureun ieu negara bentukna jadi negara Islam ai satuju mah pek bae ai kira-kira bakal huru-hara berat mah teu kudu ja buktina guru-guru urang di negara demokrasi jadi wali jadi kutub masalah aju ieu acak-acakan ja lain demokrasi dan nu acak-acakan sebenarnya mah jelemana bae eta mah jalamun ku urang dilaksanakeun nu semestina mah APBD Tangerang akurkeun sesuaikeun jeung aturanana Serang sesuaikeun Jakarta sesuaikeun jauh masyarakat dia bakal mengakui heueuh atuh ngagunakeun duit batur bae sakitu hesena atuh kumaha nu kerem kumaha nu njana duit rakyat bae dikarayatkeun sakieu hesena atuh kumaha nu nyana geus berarti ta bupati gubernur nyana pangpelit-pelitna sadunia sebenarnya pelit lamun hayang nyaho nu pelit eta nyana masyarakat eta nyebutkeun pelit teh kanyana tah sebab naon duit batur bae dikabaturkeun deui hese atuh kumaha nu nyana sia mah di dieu mah iya bener ih mun nyana henteu dilanat ku malaikat sia emang kumaha gitu ulah kitu cenah kiai henteu mah kitu bae wal bikrul mi'atu lamun jelema muson rajam lamun jelema guer muson parawan atawa bujang 100 jilidan setelah 100 jilidan tagribu amin piceun setahun ka mana ila masabati qasrin fama fauqaha piceun aya di urang mah kuari lamun dipikeun sama tabatu qasrin teh saukuran koser ti dieu ka Pandeglang atuh bisa balik deui fama fauqaha nah mentak di dieu mah urusanana pemerintah kamana dipikeunna supaya nyana teh ulah bisa balik deui sebab lamun balik deui bisa ngalaksanakeun zina nu mentak wa idza ayana al imam jihatan falaisa lahu talabu ghairiya di mana geus ditangtukeun ku pemerintah untuk dibuang ke salah satu tempat teu meunang milih Zaid zina rajam muson Zaid zina lantaran nyana teh lain muson 100 jilidan piceun urang kuari piceun ka Pandeglang balik deui piceun ka Lampung balik deui dipiceun ka Sulawesi balik deui piceun ku urang ka pulo anu pulo eta teh hese Bali modar-modar geus ka mana cenah kiai di Indonesia teh aya sababaraha pulo nu encan terjamah ku urang piceun ka dinya di atuh cenah dinya mah loba gajah cenah atuh teh lo sia ulin jeung gajah habek di ditu tapi ke Sulawesi ke Kalimantan anu hese nya balik di Kalimantan ge kotana atuh loba jelema teu pakapungan-pakapunganan di Kalimantan memang kumaha gitu Kalimantan kan 5 kalian Pulau Jawa eta teh aya sababaraha daerah nu encan katinjak ku jelema di Kalimantan emang kumaha gitu Kalimantan ya Allah ya Rabbi
mantak dokter lamun geus dikirim ke Kalimantan nya nangis gideg bae waduh luar biasa ti kota naik mobil 12 jam kadang leumpang lagi kieu net hanya untuk meraih gelar tapi nyana dipiceun aya bagusna supaya prihatin di Kalimantan loba kene daerah-daerah anu encan terjamah ku manusia. Masya Allah kos gitulah orang lamun nganyahokeun tentang hukum Al-Qur'anul Karim supaya nyaho bae abeh urang tambah sadar nu kungsi zina tobat ka Gusti Allah ulah bebeja ka sasaha cukup bae ka Gusti Allah insyaallah dihampura. Ya Allah ya Rabbi abdi keur ngorang kungsi zina Gusti aju mangkaning abdi di dieu endek ngangsongkeun diri titah di hateja nagaranan teu leumpang abdi sakira-kira di nagara ieu ngalaksanakeun hukum had abdi mah siap dihad ngan kulantaran henteu tapi abdi hayang salamet di akhirat Gusti hampura ulah eureun-eureun baca istighfar jeung ulah jeung kudu kado lah balik deh insyaallah begitu dipanggil Junaid masuk mana zilahnya kunaon mana zina etalah dosa abdi ku abdi diterima aju mana kulon teu dirhad waktu di Indonesia tanyakan saja kepada Bapak Jokowi sebagai presiden saya, mengapa saya tidak dihad padahal saya sudah sadar. Andai kata dilaksanakan hukum had kamu siap? Sangat siap. Setelah itu saya terus beristighfar kepada Allah, ya Allah andai kata dihad ma abdi gendek dihad lantaran teu dilaksanakeun abdi teu kumaha abdi terus we istighfar Gusti hampura ka Gusti Allah. Benar siap. Bejakeun coba ka Gusti Allah. Malaikat coba laporkeun ka Gusti Allah. Siap sok Gusti Allah. Lapor ke Allah ya Rabbi. Aya seorang manusia tukang zina kemudian nyana gitu kumaha. Oh, aing leuwih nyaho malaikat. Andai kata dilaksanakan hukum had jana siap dihadngan kulantaran itu sebab bentuk negara lain negara Islam aing mandek nyiksa pamarentahna bae ngan adapun janana mah geus bae ka sorgakeun tu rakyat mah babar sorga tinggal pamarentahna bae ku aing dikerekep-kerekepkeun maksudnya dek ditanya kunaon teu make hukum Islam sakitu. Tinggal orang nyaritakeun tentang wa yugarrabu guribun wallahu a'lam bis